Kita akan bedah siapa itu Mbah Gaber, di mana makamnya, asal usulnya orang mana, dan siapa saja keturunannya. Intinya Kampung Jati itu dimulai dari Mbah Gaber. Cik carioskeun ku apa eta sejarah Sukawening teh kumaha? Nah habat jadi Sukawening di tahun sabaraha eta? Jadi Sukawening teh sabada kemerdekaan. Sabada kemerdekaan. Ya. Kapungkur masih kena Nangkapait. Anu masalah tuangan makanan Nangkapait itu cendol sareng kupat kurupuk makanan dagang teh. Bahkan kurupuk ditiir beli di Nangkapait di jingjing kasini nggak lihat. Ai karuhun sim abdi mah tetep Cikiru. Mbah Gaber turunan abdi mah. Di Cikiru turunan abdi mah asli. Anu mawi lamun sasalametan usum halodo sok aya we hujan. Turunan Cikiru. Sabab ai turunan Cikiru mah anu pusaka-pusakana turunan Cikiru teh mah teh kapungkur teh perang. Kiru teh getih. Itu mah kieu. Lamun bade diica kuno boga urang atau saya mangidina lamun jeung tangkal jati. Terus terang we nya ge lamun tah cek bulan teh dijual jeung moal urang teh ridho lamun tangkal jati dijual. Ieu keur tetengal. Ieu keur tetengal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat HDW Channel, melanjutkan rasa penasaran kami sebagai tim konten kreator, kami kembali mendatangi Kampung Jati untuk mengeksplor lebih tentang pohon jati yang dianggap memiliki sejarah dan cerita yang sampai saat ini masih terpelihara. Seperti keterangan terdahulu bahwa pohon jati ini menurut kepercayaan, menurut cerita yang turun-temurun dari sekian ratus tahun, bahwa ini awalnya adalah tongkat atau itek. Tongkat siapa? Tongkat Mbah Gaber. Inilah menurut kepercayaan. Tetapi ketika kita tanyakan siapa itu Mbah Gaber, mereka tidak paham dan mereka tidak mengerti. Setelah kami meneliti beberapa literatur, beberapa cerita, termasuk fakta yang ada di Kecamatan Sukawening dan Karangtengah, alhamdulillah akhirnya diketemukan bahwa Mbah Gaber itu asli namanya adalah Kubro. Dia salah satu panglima tentara Mataram, Sultan Agung, kerajaan Islam pertama di Jawa, di daerah Jawa, yang tidak rela daerahnya dijajah oleh Inggris. Lalu mereka melakukan perlawanan. Nah, Sultan Agung ini memberangkatkan pasukan untuk menyerang Batavia yang dipimpin oleh Syekh Kubro tadi. Tetapi gagal, tidak berhasil. Beliau akhirnya terluka seluruh kujur badannya. Pada saat tiba lari tunggang langgang dari peperangan, mereka tiba di daerah sekitar Garut, artinya di daerah Nangkapait. Mereka beristirahat. Tempatnya sampai sekarang diabadikan menjadi daerah Pasanggerahan, artinya tempat istirahat para tentara perang, Masanggerahan. Menurut cerita, Mbah Kubro itu lalu pergi lalu memerintahkan anak buahnya, siapa saja penggawa yang ikut silakan berpencar, daripada pulang ke Jawa lebih baik buka kampung di daerah sini. Alhamdulillah, dari mulai anak buah Mbah Kubro itu, dari mulai Mbah Pidin, Mbah Akung, Mbah Imas, semuanya di setiap kampung pasti ada yang namanya orang tua dahulu dan dipanggil Mbah. Ini salah satu bukti bahwa mereka itu adalah orang Jawa. Karena kalau orang Sunda pasti dipanggilnya Aki atau Eyang. Nah, ini salah satu bukti. Singkat cerita, yang namanya Mbah Kubro itu dalam perjalanan singgahlah di Kampung Jati, dan ini tongkatnya
ditancapkan di sini sebagai bukti bahwa dia pernah melewati daerah sini, dan inilah yang dipercaya oleh masyarakat. Beliau ini Bapak Nurul Yakin, alhamdulillah beliau juga sebagai pelopor yang mendapatkan penghargaan dari MUI Kecamatan Sukawening sebagai pemulasara jenazah paling tertua di Kecamatan Sukawening. Alhamdulillah pada saat Muharram kemarin MUI Kecamatan Sukawening ini mengakui tentang karya-karya beliau. Insya Allah nanti kita akan tanya-tanya beliau bagaimana keinginan, harapan, dan segala macamnya. Dan ini Ma Ating, salah satu juga tokoh masyarakat yang bergerak di bidang pemulasaraan jenazah di Kecamatan Sukawening. Beliau asli orang Jati dua-duanya. Nanti kita akan eksplor tentang sejarah Jati. Baik, untuk itu supaya tidak penasaran, mari kita tanyakan kepada Abah Nurul Yakin. Abah, sebutkan nami Abah, usiana sabaraha tahun. Terus ceritakan kumaha ieu awal mula sejarah Jati teh. Nama Abah Bapak Nurul Yakin. Bin Bapak anak umur 85 tahun. Asli alamat Kampung Jati. Sejarahnya kumaha Pak? Bisa disebut Kampung Jati. Kampung Jati itu masih ada ciri khasnya pohon jati yang ada di sawah. Kata orang tua saya dulu itu tetekan teh itu saha Mbak? Mbak saha? Mah empang. Mah empang kata orang tua itu. Ari Jati teh kampung nu paling pertama di Nangkapait atau napi kumaha? Nana. Kampung Jati teh kampung nu paling pertama di Nangkapait atau kumaha? Pertama. Kampung Jatinya pertama. Nu paling pertama ya. Di Sukawening teh atau napi baheula Nangkapait. Nangkapait. Cik carioskeun ku apa eta sejarah Sukawening teh kumaha? Naha bet jadi Sukawening di tahun sabaraha eta? Jadi Sukawening teh sabada kemerdekaan. Sabada kemerdekaan. Ya. Kapungkur masih kena Nangkapait. Anu masalah tuangan makanan Nangkapait itu cendol sareng kupat kurupuk makanan dagang teh, bahkan kurupuk ditiir beli di Nangkapait di jingjing kasini nggak lihat terlihat gitunya alot ya nuruk tuk wae kan ayeuna mah diplastikan geus lihat hari berubah jadi ngaran Sukawening teh sanes merdeka baheula nama Nangkapait tapi ti baheula eta geus aya pasar aya kan kapungkur baheula mah Jumaah sareng Salasa pasarna teh sampai jam 10 ya, di depanna banyak tukang cukur lima ketip mayar majajar ngalaman meuli channel Abah duit sasente molongo bengol sapeser henteu molongo seteng. Ari waktu Abah di dieu Abah lahir di Jati tangkal Jati geus aya can? Aya atuh geus aya boro-boro Abah uyut Abah ge tos aya. Saha uyut Abah teh? Uyut Abah teh uyut Ion. Uyut Ion umurna sabaraha tahun? Nya 300. Jadi tangkal Jati teh geus aya. Geus aya. Eta teh teu daunan. Teu akaran. Ai tadi nama daunan ngan saur uyut, saumur uyut teh tos teu katingal. Saumur uyut geus teu katingal daunan. Eueuh akaran. Dahan teh cek Abah oge murak Abah di dia pun teu pernah ningal. Seperti sekar gitu. Seperti sekar. Ari eta pernah teu digali di itu di naon teh dituar gitu pernah teu? Aya pamuda nyoba cik coba cenah ku saya urang koreh akarna. Teu pernah si akar kagigir mah teu aya ngagerebeg cek Abah oge. Ngagerebeg teh jadi gelo. Teh eling gelo teh eling teh inget gitu. Gara-gara penasaran kadinya. Penasaran gitu. Sanes berarti aya kapercayaan sanes yang penasaran ieu akarna teh cenah ka mana. Tah, ari hubunganana Kampung Jati jeung kampung-kampung lain ka mana wae, Sing Cong? Naonana hubungan? Ya, artina kieu.
kan Kampung Jati teh jadi pokok. Ya. Jadi pokok. Leresnya tah turunan ti Jati teh ka mana wae nyebarna? Turunan cek agama. Pertama Sabitali, Kaca Vitali, Kapasangraha, Kajamerea, Kacipari, ya. Malabaruk, Kamulabaruk. Turunan ti Jati eta teh sadayana. Bah, ari eta taneuh anu aya tangkal Jati anu saha eta teh? Lanceuk Bapak Oman. Anu Bapak Oman. Anu bapana P3N. Anu bapana P3N. Heeh. Sabaraha tumbak eta teh? Naonana? Eta taneuhna. Serangna. Heeh. Terus sadayana. Muhun. Sarorong kita Anu anjeunna kirang dong kung aya 50 mah. 50 tumbak. Bade dijual cenah mah. Moal. Ieu mah kieu. Lamun bade diica kuno boga urang atau saya mangidina lamun jeung tangkal Jati. Terus terang we nya ge lamun tah cek kuleun teh dijual jeung moal urang teu ridho lamun tangkal Jati dijual. Kok ai sawahna mah. Sabab ia jadi ciri selain berarti bapak percayaan lain ampun paralu ia ke tetengar Jati betul. Nah ayeuna bah pangentennya kan selama ieu masyarakat teh apa bahwa nu ngaranna Kampung Jati teh jatina aya keneh cik harapan abah ke pamarentah kudu kumaha eta mula syarat ditinggal karuhun kudu kumaha da kieu masalahna teh ayeuna entong waka kana ieu keun eta mah cek pariwasa dalang kalengkal tos aya amanat bapak teh di almarhum Pak Camat Saipudin Wang Sipati Kuninga tuh sajola teh aya makam emak 2 bahkan upami telepat mah hampir kana 3 meteran makam mat bapak yakin ieu pagar deui ku abdi teh dilaksana ke sajolna pisan dina itu eta teh kala langkungan wae eta teh mah dirinya 2 jadi hayang dipager eta teh makam eta teh sama pagar cenah berarti kala langkungan wae encan bisa kalaksana lamun boga duit mah geus saja kudu ku beusi pagar tah ari geus kitu mah mudah-mudahan sahabat channel semua kalian mendengar apa yang diharapkan oleh bapak ini bahwa sebenarnya di Jati juga ada makam yang panjang makamnya itu 3 meteran dan beliau mendapatkan amanat untuk dipagar karena itu sudah hilir mudik. Jika berkenan silakan hubungi HDW Channel. Jadi kieu bah cek orang Lebak pajarkeun Jati teh tempat panyumputan pagar betis baheula kumaha ceritana sing sok kumaha sanes pagar betis masyarakat seluruh masyarakat orang Kacamat Kacamata Sukabumi itu di Awi Bulu ini kargoromolan teh kapan heuleut 5 meter sabara urang tujuan 4 kali 5 hari aplus bahkan dibere biasanya 2,5 kilo bapak mah anyar nikah ke di Cianjur aya surat wayahna payakin kuda wihul pagar betis dari Bulu Bulu Burahong nya Patarok hadirin sahabat channel di samping Mbah Nurul Yakin aya oge Maating mangga carioskeun emak selaku orang Jati hoyongna ya Kampung Jati teh ciga kumaha mangga sok serius. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo sim abdi daerah Jati teh ai karuhun sim abdi mah tetep Cikiru. Mbah Gaber turunan abdi mah. Di Cikiru turunan abdi mah asli. Anu mawi lamun sasalametan usum halodo sok aya weng hujan. Turunan Cikiru. Sabab ay turunan Cikiruh mah anu pusaka-pusakana turunan Cikiruh teh mah teh kapungkur teh perang kiruh so teh ku getih asli abdi mah urang Cikiruh sabab-sababna ayana pegat sareng urang Cikiruh ku ayana akhirnya urang genteng ku ayana ieu ku ayana barontak gitu ari akina mah urang genteng Aki Intawi genteng. Jadi emak apa persis karena sejarah itu ieu nya? Apa saur pun? Apa? Anu bener eta teh nyebutkeun kumaha eta tangkal Jati teh nu bener teh
Cenakan kamari aya pernyataan mau runtuh nepikeun ka kiamat nu bener kumaha coba. Henteu abdi mah kawasiatan ku pun. Lalawar Cing sok kumaha. Apilah mengkol kana. Kade maneh bisi poho kana sejarah. Naon can meayang tak ieu teh tangkal jati teh. Ceuk kolot mah baheula maayang pupusna 120 tahun. Maayang mah teu apal daunan. Saur maayang teh. Henteu pahingan atungan ayeuna mah geus marurag ngan murag ge moal aya ngan ngaperulna ciga rokok gitu. Ai baheula mah ceuk abah saur mah eyangna lamun aya manuk kadinya hiber sok pae sana itu sejarah mah eyang mah ka abdi mah gitu. Abah mah sok dikieu teh urut mah ieu teh. Tah ieu teh itu anu ngabogaan lalakona nyaeta mah anu di jalan teh. Tadi. Eta. Ngan omat maneh lamun kaumuran lalar liwat kadinya cicing heula si ini ka mbah di dinya. Aduh baheula mah empang. Ayeuna oge abdi teh tadina mah bade dipasihkeun ka dieu. Bade dipasihkeun, bade ditemongkeun. Cikena dipilari teh aya. Teh aya. Nuju ngomean jalan abdi teh. Dina ngomean jalan nunutan dina hanapun awi surat astana di makam tari kolot. Jeung nunutan mah mending cokot pimilikeun maneh. Morejat abdi teh naon? Medog ditingali teh. Ah bisa orai muluna ditinggal ngajetrek orai. Sekali orai gitu. Medog tasakieu. Berahna yang Ngan teu aya sarangkaan. Sarangkaan. Jadi emak mah boga ditinggal karuhun teh aya. Aya. Nya eta meureungan si bedog teh pada dipilarikeun ngan teu aya ada. Daerah mana mah Jawa? Tidak kieu. Emak mah asli orang dia turunan Mbah Gaber. Mohon maaf. Aya darah keneh Mbah Gaber. Aya. Lamun emak diajak jarah ka makam Mbah Gaber apal keneh teu? Nya apal atuh. Di mana? Di Cikiru. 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 Geus. Cikiru. Berarti engke urang ajak ka ditu. Jalan. Cikiru. Apal? Jalan ka tengah. Apal? Ngan poekna teh Kunsena Idrus. jadi Budak bareng eta, begitu budak nya. lagi Pohon jati ini sekarang sampai hari ini tidak berubah seperti ini dari dulu, bahwa pohon jati ini sudah 165 tahun seperti ini kondisinya. Jadi diameternya kurang lebih sekitar 3 meter dan tingginya kurang lebih sekitar 12 meter. Ini tidak ada daun, tidak ada akar dan tidak pernah apapun. Menurut keyakinan para orang tua bahwa tangkal jati ini sedikit-sedikit akan roboh seperti puntung rokok, hanya sedikit-sedikit. Sudah ada yang pernah mencoba untuk merobohkan pohon jati ini, tapi tidak berhasil. Malah yang mencobanya menjadi stres alias gila. Inilah salah satu yang dianggap turun-temurun. Pohon ini tidak angker, layaknya seperti pohon-pohon biasa. Masyarakat juga sudah terbiasa, tidak ada rasa takut. Dan ini berdiri di tanah milik warga yang kurang lebih menurut pengakuannya sekitar 24 bata. Dan inilah kondisi pohon jati tersebut. Dari peninggalan Syekh Kubro tersebut, Syekh Kubro melanjutkan perjalanannya. Tibalah di kampung Ragadiem, ketemu dengan seorang tua. Ditanya sama orang tua tersebut, "Kenapa kamu?" "Saya luka habis perang." Kata orang tua tersebut, "Silahkan mandi di kali yang tadinya air bersih." Begitu dia setelah mandi jadi kiruh, jadilah kampung Cikiruh. Disitulah Syekh Kubro alias Mbah Gaber yang dijatakan oleh masyarakat itu adalah sebagai tokoh paling pertama membuka kampung di daerah Nangkapait dan segala macam. Dan inilah menjadi cerita legenda yang turun-temurun. Lalu pertanyaannya, siapa yang menyembuhkan Syekh Kubro? Siapa yang menyembuhkan Mbah Gaber tersebut? Ternyata 2016 terjawab sudah. Ada salah satu penasehat kerajaan Yordania, Habib Hussein Hasan Al-Qadri. Beliau mencari nama kampung Ragadiem. Beliau bertanya ke kedutaan di Indonesia. Dari kedutaan diarahkan ke Istiqlal. Dari Istiqlal diarahkan ke Masjid Agung. Dari Masjid Agung diarahkan ke Raden Alek di Mula Baruk. Raden Alek lah
sampai saat ini menjadi pelaku dan menjadi saksi sejarah mengantarkan Raja Yordania tersebut ke Ragadiem. Begitu sampai di Ragadiem, di Masjid Asy-Syarif, dia bertanya, apakah ini yang Anda cari? Kata dia, bukan. Lalu dia berjalan ke sebelah selatan. Ada satu rumpun daerah bambu di situ. Lalu dia bilang ke penduduk, tolong bersihkan. Ternyata setelah dibersihkan, di situ ada salah satu makam yang panjangnya 2,70 meter. Dan beliau meyakini bahwa disinilah makam Syarif Abu Bakar Al-Qadri, salah satu keturunan Rasul dari Sayyidah Hasan yang berasal dari Yordania dan singgah di Pontianak. Beliau ada di sekitaran daerah Garut dalam rangka menyebarkan agama Islam. Itulah singkat cerita dan menjadi bukti literatur kita bahwa ini adalah merupakan sejarah Mbah Gaber dan erat kaitannya dengan Ragadiem. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.